Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta milik Allah ala silatihi karena pamaparinti Allah. Summa salamullahi teras ari kasalamatan Allah ma'a salatihi sarta rahmatna Allah ala nabiyyin eta tetep ka Kangjeng Nabi jaa anu sumping Kangjeng Nabi bitauhidi kalayan nyandak tauhid agama tauhid wa qad khala bari nyata kosong naon ad-dinu agama anit tauhidi tina tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Bait kahiji dina matan Johar Tauhid. Dina sarahna qala An-Nawawi rahimahullahu taala amin. Yustahabu disunatkeun naon alhamdu maca alhamdulillah ibtida'il kutubil musannafati dina mimiti nganggit pirang-pirang kitab wakada jeung nya kitu deui yustahabu disunatkeun maca alhamdulillah tidak idurusil mudarrisina nyaeta dina waktu mimiti ngaji ngadares ilmu wa qiraati talibina jeung dina nalika macana pirang-pirang santri murid baina yadail muallimina dipayuneun pirang-pirang guru. Hiji maca alhamdulillah teh saur Imam Nawawi kan alhamdulillah kamari tos dibahas kalabat kana ibtida idopi bismillah kalabat kana ibtida hakiki. Sabada maca basmalah teras maca alhamdulillah. Saur Imam Nawawi disunatkeun maca alhamdulillah dina nalika ngamimitian ngarang kitab atanapi nganggit kitab. Maka kunaon dina setiap kitab nu didamel nu disusun ku para ulama ku para masyayikh sabada basmalah pasti we aya naon hamdalah, pasti aya hamdalah. Dua sunat dibacakeun alhamdulillah teh dina nalika ngamimitian ngadaras mimiti ngaji ngadaras ilmu sunat. Tilu sunat maca alhamdulillah teh dina nalika nu jadi murid nu jadi santri maca dipayuneun guru, maca ilmu dipayuneun guru bacakeun sunat eta teh cenah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin karep tawa alhamdulillahirabbil alamin menjadi ibtida idopi. Nah ibtida idopi lamun dina susunan kautamaan. Walhamdu naon ari hamdu teh hiji dua tilu opat jajaran ka opat pangsisina. Walhamdu jeung ari lapad alhamdu lugotan menurut lugot
as-sana'u bil kalami alal jamili. As-sana'u eta muji bil kalami ku omongan alal jamili anu alus anu ginding, al ikhtiyari anu bangsa ikhtiari. Naon bangsa ikhtiari teh? Muji nu tanpa dipaksa. Muji nu tanpa dipaksa teh eta teh bentuk mengakui siga kieu. Tanpa dipaksa, tanpa aya paksaan, tanpa aya pertimbangan, urang muji batur. Ketika urang muji batur berarti urang teh mengakui karena keadaan orang lain. Ya. Si itu mah pinter. Tanpa dipaksa orang kudu ngomong pinter. Ku ngomongkeun si A pinter berarti orang teh mengakui bahwa si A teh naon? Pinter. Jadi al-ikhtiyari teh nu tanpa paksaan. Mengakui ala jihati tabjili wa ta'dimi. Bari sejaniat ngagungkeun boh dina nalika menang nikmat atawa henteu menang nikmat. As-sana'u bil kalami alal jamili al ikhtiyari ala jihati tabjili wa ta'dimi sawaun kana fi muqabalati nikmatin amla. Aku rek dina kaayaan keur boga duit atawa keur teu boga duit, rek dina kaayaan keur cager atawa keur teu cager, rek kaayaan dina keur bingung atawa keur teu bingung, muji ka Allah. Tah atuh muji teh menurut bahasa mah eta nyaeta muji ku ucapan anu alus anu hade bari tanpa aya paksaan atau mengakuinya. Bari ngagungkeun boh dina kaayaan urang keur meunang nikmat atawa keur teu meunang nikmat. Eta muji ceuk naon? Ceuk lugot. Naon atuh muji ceuk istilah? Muji ceuk istilah mah ieu teh aya. Oh, ngalengkah ka dieu yo ka halaman 6 paingan teu kapanggih. Halaman 6 tingali. Aya 1 2 3 4 5 jajaran kalima. Wa ammal hamdu istilahan aya. Fahuwa fi'lun yunbi'u anta dimil mun'imi min haitsu kaunihi mun'iman alal hamidi au ghairihi. Naon ari muji ceuk istilah? Ari muji ceuk istilah mah fi'lun eta teh pagawean yunbi'u anu timbul anta dimil mun'imi tina ngagungkeun dat anu maparin nikmat min haitsu kaunihi tina sakira-kira maparin nikmat alal hamidi ka anu muji au ghairihi atawa kasalianti itu hamid kabatur. Sawaun kana sarua wae
kaulan bil lisan awi i'tiqadan bil jinan au amalan bil arkan. Ya, ari patokan hamdu cek lugot nyaeta asana'u bil kalami alal jamilil ikhtiyari ala jihati tabjili wa taqdimi. Lugot cek istilah fi'lun yunbi'u an taqdimil mun'imi roy min haitsu kaunihi mun'iman alal hamidi au ghairihi pun sakitu. Eta cek istilah pagawean anu timbul tina ngagungkeun dat anu mere nikmat dina sakira-kira mere nikmat ka anu muji atawa kasalianti anu muji. Eta cek naon? Cek istilah. Naon ari syukur? Ari syukur mah dua jajar tina nu tengah, tilu jajar. Wa syukru lugotan huwa alhamdu istilahan. Ari syukur cek istilah mah patokanna teh akur jeung muji. Ari syukur cek lugot mah patokanna teh akur jeung muji cek naon? Cek istilah. Jadi fi'lun yunbi'u an taqdimil mun'imi loh min haitsu kaunihi mun'iman alal hamidi au ghairihi. Patokan naon eta? Patokan hamdu cek istilah jeung patokan syukur cek lugot. Nah, kardi. Wastilahan jeung ari syukur cek istilah sorful abdi jami amaan amallahu alaihi bihi bima ulikoli ajli. Naon maksudna? Nasorupkeun hamba artina teh nasorupkeun hamba cek istilah teh kana sakabeh nikmat nu dipaparinan ku Allah ka eta hamba. Bari nasorupkeun karena Allah Ta'ala. Bari nasorupkeun karena Allah Ta'ala. Tuh hamdu. Alhamdulillah. Alhamdu. Jadi alhamdu teh muji. Naon ari puji teh? Kumaha definisi puji teh? Aya dua. Aya cek lugot, aya cek istilah. Naon cek lugot? As-sana'u bil kalami alal jamili al ikhtiyari ala jihati tabjili wa taqdimi. Istilah ayeuna balik deui halaman 5 kade balik deui halaman 5 soalna tadi hamdu cek istilahna ngajlokan halaman genep maksudna ku bapak hayang diruntuykeun lugot cek istilahna supaya nyusun engke ente nyimpulkeunna gampang. Tengah-tengah jangan ayeuna rukun muji sabaraha aqsamul hamdi al arba'ah. Ari pirang-pirang bagian pujian eta aya opat ya tah neangan terus kepanggih ku si Ara jeung si Arifin oge.
wahia jeung ari itu arba'ah hamdun qadimun li qadimin wa hamdun qadimun li hadisin wa hamdun hadisun li qadimin wa hamdun hadisun li hadisin qadimun li qadimin qadimun li hadisin hadisun li qadimin hadisun disin puji Allah Allah na puji Allah ka makhluk na puji makhluk ka Allah na puji makhluk ka makhlukna eta mah bagian pujian mata kuno disebatkan bahwa alhamdu ari sadaya jenis puji lillahi eta milik Allah hak Allah we muji nu lain mah teu boga hak nya nu lain mah teu boga hak dah wa arkanul hamdi jeung ari pirang-pirang rukun muji satun eta aya 5 hiji hamidun anu muji 2 wa mahmudun anu dipuji 3 wa mahmudun bih sifat nu dipuji teh naon bager berarti eta tah sifatna teh eta wa mahmudun alaih ampura mahmudun mah sifat nu dipake muji mahmudun alaih sifat anu dipuji nah gitu sifat anu dipuji amin terus mahmud bih mahmud alaih 5 sigot arkanul hamd rukun muji aya 5 hiji aya hamid teh saha anu muji simpail 2 aya mahmud anu dipuji 3 aya mahmud bih sifat anu dipake muji ulangi sifat nu dipake muji 4 mahmudun alaih sifat anu dipuji sifat anu aya di anu dipuji tak itu lebih dipanjangkeun mah sifat anu aya di anu dipuji 5 wasigotun jeung sigat naon sigatna ai sigat mah bahasana bahasa pujianana sigat mah bahasa pujiana contohna siga kumaha yo contohna teh seperti gambaran mana dia
Zaidun karimun. Zaidun ari Zaid, karimun eta anu bageran. Seperti Zaid mere duit ka Umar. Zaid mere duit ka saha? Ka Umar. Yo, Zaid. Yo ka Umar. Mukun umpamana. Zaid masihan artos ka Umar. Nalika Zaid masihan artos ka Umar, maka Zaid disebutna naon? Cek Umar teh kieu, cek Umar teh kieu nya contona. Zaid mere duit ka saha? Ka Umar. Cek Umar teh kieu, i Zaid mah meuni bageran. Zaid mah bageran. Berarti Zaid saha? Mahmud. Berarti Umar Hamid. Zaid Mahmud. Aya di bageran. Mahmud bi sifat nu dipake muji. Kan eta dipake muji narin. Aya deui sifat bageranana Mahmud alaih. Ari Mahmud bi mah nu dipake mujina, nu dipake mujina bageran. Ari Mahmud alaih mah sifat bageranana. Jadi sifat bageran jeung bukti bageranna teh Mahmud alaih Mahmud bi. Aya deui segat. Mana segat mah bahasa Zaid bageran. Atas ulangi ayeuna. Reji pinter. Reji mah geus we pinter. Nu pinter Reji mah. Ya, Reji pinter. Atawa mere nyaahan. Reji jalmina teh nyaahan. Berarti Reji naon? Reji mere kaperi. Mere baju. Ti saha pere eta baju teh? Ti Reji geuning bager. Reji mah nyaahan ka sasaha oge. Berarti bahasa peri ka Reji. Reji nyaahan eta naon? Reji nyaahan naon? Sifat nyaahanna naon? Mahmud alaih. Reji na naon? Mahmud. Hamidna saha? Peri. Segatna mana? Obrol. Ku ngobrolkeun Peri bahwa Reji mah nyaahan eta teh segatna. Hartos teh? Segatna eta, ucapanana bahasana eta. Ta eta. Ben. Lajeng salit deui. Summa lam tuluy kanyahokeun ku anjeun. Halaman genep. Hanapeun wasyukru. Summa lam tuluy kanyahokeun ku anjeun. Anna al sa'nyana al fil hamdi dina lapad alhamdu eta teh maknana teh imalil istigroki aulil jinsi aulil ahdi tilu.
al nu aya dina lapad alhamdu manana teh tilu. Hiji lil istigrok. Naon lil istigrok teh hartina meakeun. Ari meakeun teh alhamdu lil istigrok hartosna ari sadaya puji. Terus lamun dimanaan ari sadaya puji berarti alhamdu teh alna didinya al lil istigrok. Dua aya al lil jinsi. Mana al lil jinsi? Hartosna jinis puji. Ari sadaya jinis puji anu opat qadimun li qadimin nepikeun ka hadisun li hadisin eta berarti ngalogatanana make alif lam lil jinsi. Nu kahiji mah ari sadaya puji eta kagungan Allah umpamana atawa eta hakna Allah. Ari sadaya puji. Nu kadua ari jinis puji anu opat. Terus kedua ari jinis puji anu opat. Tilu lil ahdi. Naon lil ahdi? Nu dikanyahokeun. Alhamdu ari puji nu dikanyahokeun lillahi eta milik Allah. Yang dikanyahokeun ku urang mah pujian teh milik Allah. Lain milik jelema. Cek balikan deui. Panglogatankeun alhamdu dimaknaan kulil jinsi. Alhamdu. Hoi, balikan deui. Alhamdu ari jinis puji anu opat. Logatan deui. Alhamdu bimakna lil istigrok. Ari sadaya puji. Alhamdu dimanaan alif lamna kulil ahdi. Nah, ari pujian nu dikanyahokeun ku abdi teh ngan hungkul milik saha? Lain milik jelema. Lain milik jelema. Tah eta makna al dina lapad alhamdu. Kumaha ayeuna lam anu aya dina lapad Allah. Lillah alhamdu lillah. Lam nu aya lapad dina lillah teh manana kumaha? Eta aya tilu sami lil istihqaqi wal ikhtisasi au lil milki. Mana lil istihqaq hak alhamdulillah di mana teh kieu nya ngamanana teh lamun ngamaknaan alhamdulillah ku makna istigrok jeung istihqaq kumaha jadina? Kumaha jadina? Ari sadaya puji eta hakna Allah. Lamun alhamdulillah alhamduna dimaknaan ku makna lil jinsi lillah dimaknaan ku naon istihqaq kumaha ngamanaanana ngalogatanana ari jinis puji anu opat eta hakna Allah. Tilu alna lamun dimanaan kulil ahdi ari puji nu dikanyahokeun eta hakna Allah. Artinya hah? Yo ngali mingeunah ayo engke suma salamullah alhamdu maksudna alna hiji satu jawab dua kilo kebayang? Ayeuna
Ya, ayeuna lillah lana tina lapat lillah hiji lil istiqo dua lil ih tilu lil milki ngali naon lil ihtisos khusus naon lil milki milik Allah cik pangalogatankeun ega alhamdulillah alna di maknaan ku makna istighraq lillahna di maknaan kulil milki basa heula hah hah ngajina nyumput ilmu kiri ayeuna res alhamdulillah lil jinsi lailahna lil ikhtisos baca heula alhamdulillah nah kurang setik alhamdulillah ari jenis puji anu opat ulangi eta khusus Allah Arifin alna pakai lil ahdi lillahna pakai lil istihqaq bismillah alhamdulillah ari hakna Allah bentar Riz bentar alhamdulillah alif lamna lil jinsi lillahna lil ikhtisos oh sip jelasnya tajam summa salamullahi ma sholatihi summa salamullah wa makna salamullah tahiyatul laikah bihi sallallahu alaihi wasallam kunaon musannif dinamatan ngaheulakeun maca salam tingalikeun alhamdulillahi ala silatihi summa salamullahi ma sholatihi salamullah heula kakarek naon salat sholawat kuduna mah naon heula sholawat heula geus sholawat naon salam sabab dina Qur'ana oge sallu alaihi wasallimu taslima kunaon pangna diheulakeun salam lantaran darurat nadom da kedah nama sami jeung Al-Qur'an summa sholatullahi ma salamihi udah darurat nadom jadi hayong sami sareng ujungna ala silatihi ieu mah ma sholatihi summa salamullahi ma sholatihi naon ari salam teh tahiyatul laikatu jadi nasalah tahiyatul laikatu bihi sallallahu alaihi bihasabi ma ildahu naon hartosna panghormatan ti Allah tahiyatul iko
Al-laikatu anu layak, panghormatan ti Allah anu layak bihi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi bihasabima ingdahu, bihasabima ku ngitung-ngitung perkara ingdahu anu aya di Kangjeng Nabi. Jadi Allah ngarohmat ka Kangjeng Nabi ku sabab aya keistimewaan di saha di Kangjeng Nabi. Eta nu disebat naon? Salam. Ayeuna naon disebat sholawat. 7 lamanana. Nu disebat sholawat wa makna sholat rahmatuhu al makrunatu bitaqdimi. Oh, neangan. Lu bisaan lalaki menerangan lagi langsung trek-trek. Karena si Peri bingung kene. Nah aja. Jadi ketinggalin neangan memikir teh. Namun neangan acan berarti temikir lain. Rahmatuhu al makrunatu bitaqdimi. Rahmat Allah nu disarengan ku ngagungkeunana. Rahmat Allah nu disarengan ku ngagungkeunana. Oh, baca deh. Alhamdulillahi ala sholatihi ala silatihi summa salamullahi dina ieu bait anu kahiji teh aya bade anu ngadatangkeun kana silih sarupaan dina huruf tapi teu silih sarupaan dina harokat. Jadi nu kahiji nu kadua kirim silih sarupaan teh dina hurufna sami tapi teu silih sarupaan dina harokatna. Mana harokatna sok nu kahiji mah sok nu kadua mah atas. Jadi beda kahiji mah sodna kasroh nu kadua mah sodna naon fathah. Eta mah silih sarupaan dina huruf teu silih sarupaan dina makna. Teh min adnas muharrab itunya ya hurufna wungkul sajenis teh tapi dina harokatna mah teu datang henteu akur eta. Yo baca sadayan ulangi eta hilap punten. Naon tadi teh syukur cek istilah teh naon sorful abdi jami ama an amallahu bihi fima khuliqa li ajli. Naon hartosna nasorukeun atawa ngagunakeun, nasorukeun atawa ngagunakeuna hamba kana sakabeh nikmat ti Allah kitu we menteriet. Pamun dibanyakeun kana sakabeh perkara nu dipasihan ku Allah gitu kan. Kana sakabeh nikmati Allah kana tugasna masing-masing nu ditujukeun kana ibadah ka Allah. Meh teu bingung naon ai syukuran cek istilah teh ngagunakeun nikmat Allah bari dipakena kana jalan nu dipikarido ku Allah tak kitu.
dibere leungeun bari leungeunna dipake gotong royong eta syukuran. Dibere biwir nikmati Allah bari ieu biwir digunakeun kana jalan dipikaedo ku Allah dipake maca kitab dipake maca Quran kantos teu eta syukuran cek ilah doaan jami'an. Bin Pak Nabi ma'alam tanah Wente tu per, jewen itah araj.